warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaum muslimin anu mulia, sumuhun buru-buru jawab ngarah naon manusia make kudu takwa segala rupa. Kapunten jawabanana aya 3 gerentel. Sugan kahartos tu sadayana. Nu kahiji pangna manusia sina takwa teh lantaran Allah ngadamel ieu bumi jeung langit. Bumi lain bumi imah, bumi jagat jeung langit. Ieu teh nu Allah, sanes nu Pak Ghazali, sanes nu ibu, sanes nu Pak RW, sanes nu Pak Bupati ya jagat teh. Malah lain nu gubernur. Meureun nu menteri Pak Ghazali sanes, kawasna nu presiden lain, meureun nu nabi sanes, kawasna nu malaikat sanes. Ieu jagat lain nu malaikat, lain nu nabi, sanes nu raja, lain nu presiden, sanes nu menteri, lain nu gubernur, lain nu bupati, lain nu persorangan, tapi kagungan Gusti Allah. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ayat kursi teh ya. Ibu sok ngaos ayat kursi. Komo ada ayat dedengit nya. Da ayat kursi teh ngomongna mah dijieun panglai we keur ngingatkeun diri. Meunang nyieun saha atuh Pak Ghazali ieu jagat teh? Meunang nyieun nu bogana. Ceuk saha? Ceuk nu bogana. Pangapunten nu aranom urang Eropa jeung Amerika nu di aku kiblat teh ku barudak ayeuna pan kiblatna teh eta. Sakedeung deui ge salatna teh moal mustaqbilal kiblat, mustaqbilal Eropa jeung Amerika kira-kiranya barudak nu teh nyahoan agama mah. Kulantaran palinter teknologina geus canggih teh ya di Eropa jeung Amerika, barudak ayeuna udak urang pan kiblatna teh hampir ka dinya kabeh. Di mana datang ti Eropa mah wah percaya we. Percaya. Tah urang Eropa jeung Amerika mikir ti baheula dugi ka ayeuna. Ti memang Islam datang tapi ka dinten ieu can anggeus mikir saha nu boga ieu alam dunya, saha nu nyieuna iraha dek ruksakna kumaha ngaturna keur dipalikir can tamat. Tapi ka masta kabaruta pahili jeung bujur monyet eta teh ti memeh datang Islam. Nah cek Allah bejaan Muhammad watir itu jelema nu ngagolak otakna para linter tapi can nyahoeun saha nu nyieun ieu jagat jeung saha nu bogana bejaan ku maneh. Pokoke Allah ngadawuh huwallazi ja'ala lakumul arda anjeunna nu geus nyieun ieu arda. Arda teh jagat, bumi arda. Bahasa Quran teh. Bahasa ITB nama arde. PLN gini arde nya malah ari PLN anu teu pati apaleun mah teh arde na kana taneuhkeun. Arde teh taneuh teh. Cek Allah teh anjeunna nu geus nyieun ieu arda jagat. Keur naon Gusti dijieun ieu jagat lakum keur aranjeun kabeh manusia nu takwa. Allah ieu teh nu nyieunna teh. Sabaraha taun Pak Ghazali nyieunna ieu alam dunya Gusti Allah teh benten jeung ibu mah panjeun comro ge aya jamna. Dalulan cek Allah enteng alah batan ngadahar deeng cepat kilat babari sesuai jeung rencana Gusti Allah bari teu ngarugikeun malah nguntungkeun disebutna dalulan. Huwallazi ja'ala lakumul arda dalulan enteng kabina-bina. Dalulan teh babari cepat kilat tapi sesuai jeung program teu ngarugikeun malah nguntungkeun eta disebut dalulan. Lamun gancang pincang bari ngaruksak lain dalulan disebutna ajalah. Ajalah mah pangajak setan. Cepat kilat tapi rusak ajalah teh. Cepat kilat sesuai jeung rencana malah nguntungkeun dalulan. Cek Allah kami nu nyieun ieu jagat babari kabina-bina. Teu tahunan sakecap ge jadi babari kun cek Allah jadi.
modern tah kapendak nama bahasa zaman kiwari bahasa barudak ngora Allah ngadamel ieu alam dunya maha modern teh cepat kilat sesuai jeung program bari nguntungkeun sanes nganggo lipstik modern teh eta teh lamun kadang ku santri di kampung disebutkeun dadamelan Allah maha modern bisa muringkat bulu-bulutna naon salah harti marukan modern teh make lipstik dalulan bahasa agamana dalulan teh cepat kilat bari nguntungkeun teu ngarugikeun sesuai jeung rencana nu nyieuna ari urang mah nyangka modern teh nurutan Eropa ditaranya lambai di Beureuman putra ibu teh meuni urahay lambai teh cek ibu teh kunaon nyai beureum-beureum teh bibir teh meuni pahili jeung rambutan Purwakarta atuh cek putra ibu teh modern mak sanes modern geulis eta mah gulis kenging pagojali nu manggakeun ngan lain modern eta mah rok barasat dugi teu katingali palangkakan suruh bapak teh nyai kunaon eta rok teh lur-lur teuing modern bapak nurutan Eropa sanes modern eta mah jalingkak jadi modern teh lain nurutan Walanda sanes nurutan Inggris sanes nurutan Amerika lain nurutan Rusia sanes bukan westernisasi tidak pula esternisasi tapi modern teh cepat kilat sesuai dengan rencana nguntungkeun bagi segala pihak jadi modernisasi teh percepatan tak Allah ngadamel ieu jagat teh sangat kilat sakata jadi kun jadi cek Allah ruksak jadi dalulan istilahna cepat cek nini mah gampilna modern kilat kapungkur ka Mekah teh 20 dinten dina kapal laut teh ibu turun dina kapal teh tepi ka Camerok rarai teh eta teh kuno ayeuna mah 8 jam tepi ka Mekah bari salamet bersih modern ibu ge emut keneh tahun 50 di Bandung simkuring karek datang ti kampung ka Bandung menuju ngawitan sakola sadayana ge nyangu teh kapan ku suluh karet menang meuli ti Purwakarta ti Darangdan untuk ka Boli mapan ku Sagiara di pasisian mengesan manuar haur anu geus pinuh ku sireum teh gini bari hujan ngecrot teboga uyah-uyah acaan ibu teh suluh tedekeun hurung bapak budak rada hareeng pan ibu teh tepi kabelek panon teh digisik bari nyarekan salaki gini kita gara-gara bapak sia aing sangsara kieu teh sanyana mah masing teh bapak maneh ge hansip ge butuheun bari digisik eta teh kuno malah gini ngeleho segede-gede cacing paeh lol hari balangah mah gejlok kena angeun cek ibu nih kebeneran uyah semoga atuh leho-leho sugan bapak maneh ngadahar angeun jeung leho mah apet eta teh kuno ayeuna mah digentos kompor setengah jam cai ngagolak tak kompor teh modern tinimang suruh kaseuh mah nu baleunghar mah ibu di kota kompor ge dianggap kuno digentos LPG 3 menit cai ngagolak modern teh LPG jadi modern teh cepat kilat bari teu ngarusak sebab sesuai jeung program sesungguhnya umat Islam yang harus jadi kokojo modernisasi tapi bukan westernisasi tidak pula esternisasi percepatan yang sesuai dengan rencana bari halal cek agama eta modern cepat modern kamari aya tatangga pribados kawin poe Senen ngajuruna Salasa eta ge modern ngan modern setan eta ajalah teh ajalah bejana mah urang Cimahi eta tuh bejana sanes Cimahi ieu Amerika ulah sok gampang kasinggung Cimahi Amerika kanggo naon atuh pagojali Gusti Allah ngadamel ieu bumi jeung langit cepat bari sagala aya ngahaja lakum keur aranjeun kabeh manusia nu takwa jadi di jeuna ieu alam dunya teh lain keur manusia nu teu takwa tapi keur nu takwa kapan loba pagojali nu teu takwa kasida seueurna malah kira-kira hiji berbanding 100 juta hiji nu takwa 100 juta nu enteuna jadi lamun penduduk di Indonesia 170 juta kurang leuwih meureunna nu takwana teh hiji sapotong
ongkos teu pagojali ieu dunya keur nu takwa, ari nu teu takwa pan sakitu lobana meureun teu meunang hirup, pek bae dek hirup mah. Ngan sing kagungan emutan nu teu takwa hirupna di alam dunya teh hakikatna mah nurut hirup kana takwa. Keur nu takwa ieu teh jagat teh da bapa ge ngadamel bumi lain keur ucing pan. Sugan pawali kota bade nyunkeun IMB izin membangun rumah bade ngadamel rorompok itu watir ucing sabroleun rek ngajuru. Sok aya nu kitu tara. Tara keur anak we jeung keur bojo imah mah. Tapi lain hartina ucing teu meunang hirup dek hirup mah pek bae. Malah sakabeung mah ucing sok meulaan kulem pan dina kasur ibu. Kasur dipoe spray diistrika diberes-beres karejut meusan ge. Da buhung ke peuting boga rencana jeung bapa budak. Ibu masa nincak-nincak acan ucing mah pan geus neukepan guguling. Menang sanes menang apeu kumasia nganu jadi persoalan kucing tong minang teh ngising dina kasur nu boga imah itu persoalannya. Manusia nu teu takwa menang hirup di alam dunya pek bae malah sabenerna mah seueuh keneh nu teu takwa jeung nu takwa mah di alam dunya teh. Manusia nu takwa mah can ngajaran sare jeung awewe nu teu dikawin, nu teu takwa mah dipapai. Manusia nu takwa mah can nyahoan asa kumaha arat, nu teu takwa mah tujuh deum. Menang lain menang kumaha maneh we. Ngan nu jadi persoalan manusia nu teu takwa entong loba teuing tingkah laku nu matak ngantegan ngagokan ngahalangan kana usahana manusia nu takwa. Sabab ieu alam dunya ku Allah dijieun teh keur nu takwa supaya dieusian ku nu takwa, ngarah dibangun ku nu takwa supaya diatur ku manusia anu takwa. Sabab moal aya nu bakal bisa ngatur jagat kalawan beres res iwal ti manusia anu takwa. Kahartos moal itu. Jadi sina takwa teh nu kahiji dek dipercaya ku Allah ngeusian ieu jagat, ngatur ieu jagat, ngabangun ieu jagat. Sabab moal beres jagat alam dunya kagungan Allah lamun lain diatur ku manusia anu takwa. Geuning bagojali di Eropa ge jeung Amerika boro-boro takwa can disunatan-sunatan acan tapi lancar sosial ekonomina. Da lain masalah dunya unggul hayang untung di dunya jeung di akhirat. Bisa jadi alam dunya bakal beres diatur ku nu teu takwa, beres bari bunga di alam dunya tapi akhirat teu kapanggih naon-naon. Tanu matak ngarah untung dunya akhirat teh pek urus nu takwa. Atur ku maneh, bangun ku maneh, peusian ku maneh. Ucing ge pek sina ngilu hirup ngan ulah mineng ngising dina kasur nu boga iman. Hiji tah jawabanna. Hadirin kaum muslimin, anu kadua sing emut tadinya ngarah naon takwa tilu jawabanna teh karek hiji tah. Nu kadua pangna manusia sina takwa teh lantaran Allah ngadamel ieu alam dunya teh teu abadi, teu langgeng. Sok loba barudak urang panari menuju bobogohan ngirim surat ka pamajikanna teh gininya dirayu teh cintaku padamu nan abadi. Abadi di Hongkong. Luar botas kawin ge bosen. Memeh kawin maneh kadeureus siga pocop genyer curugna ge. Ngamakanana persis seungit permen 3 rebo wetas kawin persis cucuru tas ngajuru kan. Bohong teu aya nu abadi di dunya mah da dijieunna ieu jagat ku Allah teh teu abadi, teu langgeng. Sementara nu matak sina takwa teh lantaran di alam dunya sementara. Ku lantaran sementara di dunya mah silih dagoan. Cager sementara ngadaguan gering datang mah pan cager teh leungit. Gering sementara ngadaguan cager. Beunghar entong sombong sementara ngadaguan sangsara. Sangsara nyampurkeun pan leungit beunghar teh. Keur sangsara tong tepi ka maehan maneh. Sementara sakedeung ngadaguan beunghar. Beunghar datang mah da leungit kok sangsara. Osok aya bareng gitu sugan di ibu teh nya beungharnya sangsara osok aya nu kitu. Tara osok aya nu ngaheot bari dahar. Tara aya di mana ngaheot liren tuang, di mana tuang liren ngaheot. Di mana beunghar liren sangsara, di mana sangsara liren beunghar. Sementara bapak boga kakawasaan, kur kawasa bapak jadi hansip, entong ka bina-bina ileul-ileulan. Sementara teh. Sementara jeneng aing ieu panggagahna sementara ngadaguan pensiun atawa dipecat. Geuli sementara
ngadaguan ini nyamperkeun sementara, gagah sementara ngadaguan rempo, pinter sementara ngadaguan pikun, hirup sementara ngadaguan dititah balik ke akhirat. Kusabab sakitu disebut ku agama Islam yen ieu alam dunya teh tempat ujian. Saha nu ngujina? Nu bogana Allah Subhanahu wa taala. Ieu dunya teh tempat ujian. Mung diuji abdi mah pagojali, ari mung diuji mah gerangan tah iraha dek maot. Ari sakola hayang ngari ujian mung jelema naon nya kira-kira? Mah dek sakola geuning ujang eureun ayeuna mah, da dek ujian eureun ari ujian mah isuk mun geus dek sakola deui. Nah kunaon ari hirup hayang ari diuji ku Allah mung satiap jelema nu butuh ku hirup kudu siap diuji. Da dunya tempat ujian. Sanu ngujina nu bogana. Naon bae atuh ujian ti Allah teh teu lobangan dua rupa. Hiji aya ujian anu hasanat. Nu kadua aya ujian anu sayyiat. Bawaeun pengantennya. Naon ujian anu hasanat teh anu araramis, anu ngarareunah. Kabungah ujian gede hasanat pangeunah. Nu kadua aya ujian anu sayyiat nu pararait kasusah eta teh ujian. Tadi dunya mah teu bisa lepas, lamun teu susah bunga, lamun teu bunga susah. Ieu teh disebutna ujian. Anu bunga disebut hasanat, anu susah disebut sayyiat. Ku sabab eta cek Allah maraneh kabeh geura takwa. Ngarah naon? Ngarah tahan uji, ngarah tahan bantingan. Dengan jelema nu tahan uji nu bakal menang untung dunia akhirat, nu tahan bantingan dina hade dina goreng sami we nu bakal untung di dunia jeung di akhirat teh jelema nu tahan uji, nu tahan bantingan. Lalu letikan di alam dunia we Elias Pikal pan eta teh jago tahan bantingan 12 ronde di dagor teh pan teu labuh juara dunia bari 150 juta tahan bantingan. Beda jeung koboy putra ibu anak simkuring keur diajar kokoboyan budak salana nyepet ka handap nujin gininya dina pingpingna bareng pan kitu budak ayeuna mah salanana teh awewe lalaki dina pingping bareng gitu. Pun anak di SD terus nurutan kolot nyelapkeun peso dina cangkengna cendek keurang ujang keur nyingsinan tukang mie cenah kitu. Nya koboy amatir pun anak atau jauh hansip digoengkeun cerina gerewek nangis eta mah ujang teu payu kana baso. Dan nu bakal untung mah dina hade dina goreng manusia nu tahan bantingan, tahan uji. Diuji ku Allah kuno hasanat lulus, diuji kuno sayyiat lulus, diuji kuno amis lulus, diuji kuno pahit lulus. Eta kanya Allah dunya jeung akhirat. Jadi cina takwa teh jawaban nu kadua mah ngarah tahan uji sabab teu aya jelema nu leupas tina ujian di alam dunia. Sedengkeun rata-rata jelema teh ari diuji ku nu pahit mah sok lulus, ngantara lulus teh lamun diuji ku amis. Diuji ku nu amis biasana misalna dagangna maju atawa pangkat ngagedean pudeg-deg geuning awak teh nya ngabukahan, buka malah gado jadi 3 tingkat. Sorana jadi badak gorogong sing kuring aya rerencangan kadeui dina TV pewot teh keur jadi mahasiswa mah ayeuna jadi bekah udah deg ari isuk pensiun keos mewot nah kunaon kitu besi ka balon katojos jarum eta teh teu tahan uji dina hasanat dina amis keur sangsara mah biasa wau jeung hansip jeung satpam jeung tukang beca gede we mangisan teu pati hayang sasalaman eta teh teu lulus ujian dina hasanat. Tanu takwa mah diuji kuno hasanat lulus, diuji kuno sayyiat lulus, datang pahit lulus, datang amis lulus. Pung we nu takwa teh ku Allah diapungkeun ka luhur diuji teh ya ibu. Naon diapungkeun ka luhur teh? Diogo, dianteur segala rupa kahayangna. Mun pagawe negeri naik pangkat tepi ka saminggu 4 kali misalnya da eueuhnya nu saminggu 4 kali teuing mah pung diapungkeun naik pangkat ka luhur dagang lancar tani jadi awak cager kabeh anak jeung bojo anak pamajikan tarangat kabeh lain ngumpul taat lahir tapi batin ge taat salat babarengan salaki jeung pamajikan jeung anak jeung incu jeung minantu inung bapak ngadoakeun mitoha ngarojong tatangga ngahormat kabeh pamarentah teu curiga. Kapan eta teh ngeunah kabeh ngaranna diapungkeun ka luhur ujian anu hasanat
tanu takwa mah tara takabur. Ieu aing uyah kidul nulak cangkeng dina takta aing sia di dieu numpang beungharna tara nu takwa mah. Nah kunaon pamajari nu takwa mun diapungkeun ka luhur tara takabur ngarti manusia takwa mah yen ieu kabungah yen ieu keagungan teh moal lila tapi samentara sabab alam dunya teu abadi samentara ku sabab kitu di mana diapungkeun ka luhur teh tinimbang takabur mah nu takwa mah kalah kasingkil dek ngajaga anak pamajikan bisi takabur saminggu sakali mah dikumpulkeun di bumi kapamajikan teh diamanatkeun ku bapak teh jelema nu takwa mah bereskeun kursi amparkeun sama salukan barudak kabeh nu geus imah tangga ge minantu oge dibawa ngariung panggil ku ibu kadari barudak kumpul bapak dek sasauran dek gede, dek letik, dek pangkat, dek tukang beca, dek tukang tani, dek tukang buburuh ngaduk tetap bapak sebagai kepala di dalam rumah tangga pamimpin panggil cek ibu teh bapak dek sasauran dari budak kabeh anak jol teh putra ibu nu istri keur kumincir teh pan biasa barudak mah baju ngamai ka handap buuk di talian di perengkel-perengkel ditegor ku ibuna teh ulah kitu nyai ditiung sing sopan bapak dek sasauran kapan maneh teh dek mayunan bapak sing sopan nyai pabeureun batur ngahina ka bapak urang sing anak mah atuh bet balap ngahina jeung batur jol putra ibu nu lalaki sila tutung payunan bapak bari baju teh dikancingkeun teu make kaos iga we ranteng siga gampang takoleun ditegor ku ibu ujang-ujang kancingkeun baju make kopiah di samping bapak dek sasauran kitu nu takwa mah naon teh ngajaga anak bisi takabur ngariung kakara bapak sasauran cek bapak teh barudak indungna waspada urang keur diuji ku Allah diapungkeun ka luhur ujian anu hasanah batur mau usum gering urang mah cager kabeh anak batur mah boro-boro salat sahadat gesan bisa anak urang mah darek salat ieu ujian ti Allah batur mah hese dahar oge urang mah dagangna lancar sawat batur mah dihakan beurit nu urang mah tani kalah kajadi anak batur mah ujian teu lulus anak urang mah lulus nu lulus anak urang mah meunang gawe nu teu meunang gawe geus bisa ngalar rezeki dagang-dagang leutik wae mah indungna waspada barudak waspada kitu ceuk bapak teh ieu ujian ti Allah sia sing lulus bisi kaburu dibebetkeun ku Allah ka anak kakara ibu jadi moderator ibu teh kumaha ceuk ibu teh kudu kumaha tuh bapana ari geus kieu hayu urang gunakeun ieu kalimatan ti Allah sing cocok jeung kahayang Allah syukur ngaranna urang syukuran ku lahir jeung ku batin sabaraha hiji bapana nyieun tumpengna ceuk ibu teh da marukan ari syukuran teh nyieun tumpeng kumaha ceuk bapak lain nyieun tumpeng urang gunakeun ieu kanikmatan sing cocok jeung kahayang Allah eta teh syukur ngaranna ku lahir jeung ku batin nya bapana da teh nyaho kudu kumaha atuh syukuran ku lahir teh kakara bapana ros ka ibu aya keneh indungna beas keur dahar urang barudak saminggueun mah saminggu nu ditanya teh lain 7 turunaneun da jelema ayeuna mah aya keneh rezeki 8 turunaneun mah lain saminggu aya keneh beas saminggueun deui mah keur dahar barudak kumaha ceuk ibu teh diwaler teh sabulaneun ge aya bapana alhamdulillah ceuk bapak teh kira-kira cukup keur dahar budak saya mah limaan wae maka subuhan bapana insyaallah alhamdulillah kakara bapana ros deui ka ibu indungna pangnempokeun lomari aya sabaraha hiji sarung nu bapa aya 3 bapana subhanallah 3 siki sumuhun deudeuk teuing muga-muga Allah ulah bener ka urang bungkus hiji nu geulis ka anak bungkus ku koran sing sae kamanakeun bapak tatangga urang tuh kolot pensiunan atau aki-aki di kampung tukang macul kamari bareng jumaah jeung bapak deuduh teuing sarungna mani geus kucel bari geus ditamal eta anakna beuteung baroga pikir nempo bapak siga kitu sieun benu Allah izin ku Allah era ku jelema bungkus indungna hiji anterkeun nyai sangakeun ka aki sing alus yang ngomongna ka kolot ditatar anak teh ceuk maneh teh aki hatur lumayan di jurung kupun biang kupun bapak ngahaturkeun ieu sarung nuhun ka anggo jumaah dari nu sae mah teu aya da mal ngajawab jelema teu boga digitukeun iwati tungkul bari nyaklak si mata deudeuh teuing nu geulis muga-muga ageng darajat paling ge kitu
dididik putra ibu teh bahasana ge lain duwe mere taki sugan kapake ki nah kitu punten imah emut pribadosnya da anak kiai pribados teh bejana mah ti budak keneh ti umur 5 tahun kantos kupun biang di jurung kaset pangyokotkeun sisir kerep tuh di tetangga cenah mangga ka dieu urang papatane laku emak saseuranana manawi parantos teu diango bade namut heula pameres kerep sakedap kitu cek pribados kapan urang mah sisir kerepna ge nya ngan cucuk sia sing teu ngeunaheun batur ngomongna kitu ngadidik anak sira bager teh pan urang mah lain mun tatangga nginjem teh bade namun pacul sekedap ibu manganya tapi ulah lali engke ka dieukeun deui nya sarua ce ngarekeun garong teh mah sanes kitu kakara bapa naros deui ka ibu ari mukena nu ibu aya sabar hiji ceuk ibu teh aya 2 bapana alhamdulillah bu bungkus hiji bikeun ka tatangga watir bisi Allah kaburu benu ka urang bisi dibebeutkeun tidak bunga kana susah basa keur taraweh kamari katempo aya jelema nu make mukena geus jantur bari geus kotor bikeun bungkus bikeun sing saya ngomongna kakara naros ka putra nyai ari sapatu nu maneh aya sabar hiji aya 2 bapa bikeun ngeulis hiji ka babaturan neng kamari basa nganyang ka dieu katempo ku bapa sapatuna teh geus soeh bisi Allah kaburu benu kitu nu takwa parantos ibu kitu teh acan seperti ngajawab daerah merenya parantos kitu teh acan sajan aya nu nyebut parantos ulah dituduh muga-muga we Allah ngahampura kana bohongna nya muga-muga tah tos ngariung kertas barang berek itu teh kakara gorowok we kadang adan di masjid siang teh lohor kakara bapa sasauran deui ka putra jeung ka garwa kumaha ceuk bapa ulah harobah budak entong salat di masjid urang di imah we ayeuna mah berjamaah mengbeungkeun kumpul sararea ngarah imah urang jadi saksi di akhirat teu pake sujud ka Allah jika ditu geura warudu leos ngariab putra ibu nu pameget jeung nu istri kakara bapak ka ibu mere isyarat tuturkeun tu anak maneh nu awewe contohan wudu nabi salah kakara kanu lalaki yap kadejang jeung bapak urang contohan wuduna naon tah memperkecil tanggung jawab ibu jeung bapa dina poe kiamah ibu pernah berjasa nuduhkeun wudu ka anak kitu beres abdas kakara ngabeng-breng ibu di tengah putra istri dikencaeun ibu nu lalaki dikatehungeun ibu teh hitung-hitung komandan upacara bapak inspektur upacarana kakara sarala sunat qobla duhur beres ning hadap ka kiblat kabeh bapak mayun ka kiblat ceuk bapak teh bari mayun ka kiblat geus beres salat sunat barudak parantos kakara bari ngareret ka tukang ka pamajikan marentah pek bu atuh gerak komat cobi ajaran ke ku ibu dititah komat ku salaki kumaha rasaan asa nu sorangan bumi langit teh pek bu gerak komat henteu ujug-ujug komat di salah bari nangtung ibu teh naon boga tanggung jawab anak dikenca dikatuhu segala tindakan kudu ngandung unsur edukatif ngadidik anak kumaha ngareret heula ka anak nu awewe dikenca nyai geuning saur bapak kudu ku ibu komat mangga jawab anak nage iwal ting ngeluk bari nyaklak si mata kakara ngareret ka nu lalaki ujang saur bapak kudu ku ibu geuning komat teh mangga ibu kakara ngadeg ibu qad qomatis shalah ceuk ibu teh qad qomatis shalah rawaskeun tama ku bapak ngadangu suara istri garwa bapak qomat ngajak salat ajaran ku bapak lemes hate teh kakara ju ngadeg bapak Allahu akbar asa rapet jeung Gusti Allah teh ruku sujud tahiyat salam kakara wiridan ala kadarna deregdeg bapak ngadua diaminan ku anak bojo ceuk bapak teh Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama amin ceuk ibu teh jeung ceuk putra nun Gusti anak bojo abdi teh muga-muga sing jadi buah mata hate jisim abdi mun abdi susah nempo maranehanana sing jadi bunga abdi lapar nempo anak bojo teh bisa jadi seubeuh hayang sasarengan teh lain unggul di dunia tapi hayang sareng ngadeheus ka payunan kaagungan Gusti ngalangkungan hisab jeung mizan bari di payungan kuridho jeung pangampura Gusti ceuk bapa teh dina hate amin ceuk ibu jeung ceuk anak kakara henteu ngalieu ka tukang bapak teh parentah deui ulah robah barudak diuk tetep dina tempatna sing siga tahiyat awal
aya naon deui bapana cek ibu teh tadi urang tas syukuran ku lahir hayu urang syukuran ku batin tadi tas barang bere ala kadarna hayu urang sujud syukur indungna ka Allah. Saur ibu da teu bisa nu matak diajak ge tuturkeun kami dicontohan nembe bapa niat nawaitu an asjuda syukron lillahi ta'ala Allahu akbar cek bapa teh. Saur ibu teh da teu bisa pogojali ku bahasa Arab mah ku bahasa Sunda da lain salat jeung lain berjamaah babarengan sa teh bapa nyontohan sejak kaula sujud syukur kana pirang-pirang nikmat ti nu maha suci Allahu akbar bari diuk teh kedepruk sujud bapa tuturkeun ku anak bojo kumaha cek bapa geleger tina lamai bapa keluar tanda syukur sing tarik ngerah dituturkeun ku anak jeung bojo bari sujud pluk Rabbi cek bapa teh auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas salihin. Anak jeung bojo nuturkeun kakara cengkat assalamualaikum assalamualaikum sujud syukur karana da teu tiasa pagosali maca kitu mah eta mah tina Quran tasbih sejak kaula sujud syukur Allahu akbar kedepruk subhana man an'amani saur bapa teh ngarah bojo nuturkeun jeung anak subhana man an'amani bihadhihi ni'mati jazihi bighairi haulin wala quwwatin minni cengkat assalamualaikum assalamualaikum maksudna teh sagala kanikmatan nu katampi ku jisim abdi ya Rabbana lain jasa abdi lain lantaran abdi pinter sanes lantaran abdi gede modal tapi sadayana oge anugerah Gusti teu bisa pagojali tasbih nu bieu mah tasbih nu ibu apal sejak kaula sujud syukur Allahu akbar kedepruk subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar cengkat assalamualaikum assalamualaikum panjang teuing tasbih nu bieu mah sakecap teh jadi subhanallah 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 cengkat assalamualaikum da teu bisa nyebut subhanallah ge sakecap Allah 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 cengkat assalamualaikum assalamualaikum nu mawi teu tiasa nyebut Allah ge modar aja bisa kitu juga asa kabina-bina teuing Islam di budak teu bisa nyebut Allah Allah aja Tuhan we salilana manya Tuhan Tuhan manya kikituan sujud syukur kakara bapak ta sujud syukur mayun ka kiblat ngagilir balik kanan itu kiblatna ibu jeung putra nying hareup ka kiblat bapak mayun ka kiblat kakara beres sujud syukur bapak malik celek ngabeng-breng ibu di tengah putra ibu nu istri di kiwa putra ibu nu pameget di tengen ibu di katuhu bapak malik kakara ku bapak dikontrol mun tentara mah pemeriksaan pasukan teh dikontrol ku bapak kunaon ku soca dibarengan ku soca manah rep ti kenca tina beungeut anak nu awewe teuteub sieup bari geget pinuh kukanya bari pinuh ku rasa tanggung jawab teuteub kana wajah putrina kumaha ceuk bapak alhamdulillah nu geulis anak bapak geus bisa salat babarengan jeung bapak mapai panon teh rep kolak tapi kana pelebah rarai ibuna kakara teruskeun dek kakatuhu dek ngontrol beungeut anak nu lalaki syukur alhamdulillah nu kaset anak bapak bisa babarengan salat bapak teu ridho lamun maneh paeh teu mawa iman jeung Islam balikeun deui beungeut rep kana wajah ibuna neuteub sieup bari geget naon mere isyarat pek inungna ku kami dipolongokeun pantoh hate bisi rek menta hampura kumaha tah ibu rek menta hampura ka bapak tapi henteu ujug-ujug kedepruk ngadidik anak deui ngareret ka anak nu awewe dikenca nyai calik sakedap nu geulisnya ibu dek ngadeuheus ka bapak bahasa nu moderat nu balagoh cek bahasa Islam mah bahasa diplomat henteu kieu cicing nyai sagedeung aing dek sasalaman ka bapak sia lain kitu bahasa nu istimewa nyai calik sakedap emak dek ngadeuheus ka bapak bakal ngeluk anakna ge mau ngomong kakara kanu lalaki pamit ujang emak dek ngadeuheus ka bapak sakedap mangga kakara ka bapak bapana saur ibu teh kumaha ku bapak pintu mana dibukakeun bari saur bapak teh ya atuh ka dieu indungna waduh aduh mangga cobian we dihiapkeun ku salaki lain hiap dek lalajo bioskop dek silih hampura ceuk ibu teh bapana kumaha diwaler ku bapak ya ka dieu
Kedepruk nyuuh kana lahunan caroge tadi dia tah nyuuh tah lain sujud ibu pek diajar kedepruk nyuuh dina lahunan salaki bari nyaslakeun cimata da teu kudu dionang cipanonna ge bakal bijil kumaha maneh nyaslak ajaran ku bapak sakecelak cimata pamajikan ngabaseuhan lahunan salaki leuwih seukeut ti dimangkeris nu nojos kana jantung sakecelak nanti sobian ku bapak bari di dieu nyuuh tah galeger ibu sasauran menta hampura kumaha ceuk ibu teh hampura bapana tikawit rumah tangga tepi ka poe ieu abdi can bisa nyieun kahadean bobolokot pinuh ku dosa lamun anjeun teu ngahampura meureun rugi 2 kali urang teh di dunya beungharnyaan henteu pinternyaan henteu gagahnyaan henteu dahar oge sakadar ladang ngajual kesang atuh mun alam dunya rugi akhirat sing meunang sedengkeun akhirat moal dibikeun ku Gusti Allah lamun anjeunna teu ridho padahal Allah moal mikaridho ka urang lamun urang teu silih hampura jeung papada manusia ari manusia nu pangdeukeut teh salaki teh anjeun hampura bapana abdi teu bisa ngabungahkeun ceuk ibu teh kadangu tak ku putra da kudu leweh anakna ge kabeh ibu nuju nyuuh karawat mastaka garwana dicepeng ku carogena tok sasauran bapa dina mun-munan nu jadi garwa kumaha ceuk bapa deudeuh teuing hidungna boro-boro dipenta teu dipenta ge kewajiban bapa mere hampura bebas lahir batin dibebaskeun malah boro-boro dipenta teu dipenta ge bebas balik tak kami ulah didakwa ku maneh jaga dina poe kiamah cek bapak teh kami teh boro-boro kiai santri ge henteu ukur jelema muslim bari petot bodoh siga kieu mihukum anjeun teh karek bisa maraban we jeung makean can bisa mamatahan sahadat acan pasti inungna anjeun teh bakal ngadakwa ka kami dina poe kiamah hampura ti ayeuna mah geuwat bawa barudak ka masjid ngaji bisi kami berat di akhirat air mata akan berserikat membasahi pangkuan ibunda tercinta entong urang datang we jelema buraong lalajo nempok jelema siga kitu silih hampura indung jeung bapak da kudu ngilu ceurik malaikat ge turun ngahormat jelema kitu tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin salam kakara ibu cengkat gek gedengan bapak calik neuteuk sieup bari geget kana jadi anak siap nyai ka dieu ka anak musikal dek sasalaman ka indung henteu ujug-ujug gabrug lain sasalaman nurutan walana ku sabelah bari dibanting-banting tapi sing islami sakurang-kurangna sing sundawi sing siga urang dieu pamit heula anak musikal teh ka adi-adi nyai hujan beuceuk bade ngadengeus ka emak caliknya sekedap mangga kakara emak yap ka dia geulis gabrug kana lahunan indung dirontok ku bapak jeung ku indungna deudeuh nu geulis bebas dihampura ku emak lahir batin emak jeung bapak titip ulah dicilakakeun di akhirat teu ridho lamun paeh maneh teu mawa iman jeung Islam bebas ajak adi maneh ngaji nu geulis kakara adi jeung lanceuk jeung adi indung jeung bapak jeung anak babarengan salaman sabulan sakali we ibu ngadamal kalakuan kitu kinten-kinten nu disebut teu eceuk di alam dunya teh moal pati aya paranna kitu da can bismillah ieu ayeuna nu mawi nu takwa mah lamun diapungkeun ka luhur teh tara takabur naon sabab kapan boga batu ganjel naon batuna teh nu bieu teh syukur pung ka luhur teu takabur diganjel ku syukur nu matak di mana meunang kanikmatan teh teu jadi mamala gejret we dibebeutkeun ka handap ku Allah tina beunghar jadi miskin tina pangkat jadi teu boga tina cager jadi gering nu takwa mah tara aral komo tepi kamaehan maneh mah tara aral acan naon sabab boga ganjel batu nu kadua naon ganjelna sabar keur sabar dibandingkeun diuji ku Allah dibandingkeun ka katuhu naon dibandingkeun ka katuhu teh dititah ibadah eta teh dibandingkeun ka katuhu dititah salat titah puasa nu takwa mah tara kaleke dahara rese naon sabab boga ganjel nu katilu naon ganjelna ikhlas keur ikhlas ibadah dibandingkeun ka kenca naon dibanding ka kenca teh ti jongkok kana kadorakaan da jelema biasa lain nabi bisa jadi isuk nyieun doraka tanu takwa mah lamun ti jongkok kana doraka tara nyieun doraka kadua kalina tinggalin salat tara tinggalin salat kadua kalina pernah lacur tala lacur kadua kalina naon sabab boga ganjel nu kaopat naon ganjelna tobat kapanggih we ayeuna mah sina takwa teh sina boga batu ganjel opat apungkeun ka luhur teu takabur diganjel ku syukur
gejrekeun ka handap teu aral ditahan ku sabar, banting kanan titah ibadah teu ngarasula tahan ku ikhlas, ditotog ka kenca nincak doraka taraka tutuluyan doraka kaburu diganjel ku tobat. Syukur, sabar, ikhlas, tobat. Kakara lamun geus kitu dijamin ku Allah, ku maksud Allah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Nu takwa di dunia mah bisa jadi susah, nu teu takwa ge bisa jadi susah, tapi nu takwa mah entong ngabarung sinang lamun susah. Naon sabab harita keneh Allah molongokeun pantokeun lumpat tina susah kana bunga. Siji eta jaminan ti Allah. Nu kadua, lamun di alam dunia nu teu takwa teu mahidahareun, nu takwa ge teu mahidahareun. Nu takwa mah tong ngadaharan barang haram, harita keneh Allah nyadiakeun rezeki nu datangna di luar dugaan. Bapak keur tuang tapi takwa jeung uyah tong amat engke ge datang rezeki di luar dugaan. Sanunya aya hayam kageleng ojek. Ibu muslami teguan saroge entong ajret-ajretan jeung neangan dukun segala rupa yang sika budak ora sing takwa we engke ge datang rezeki di luar dugaan. Sanunya aya aki-aki kalangsu ge hayangeun. Nu terakhir nu katilu pangnasina takwa teh lantaran Allah ngadamel alam anu eueuh tungtungna akhirat ngaranna puncak kagungan akhirat disebut jannah surga. Surga nu linuhung agung bari eueuh tungtungna teh ngahaja dicawiskeun keur eusianeun manusia nu takwa. Uiddat lil muttaqin, melulu bagi orang yang takwa. Kaum muslimin anu mulia, dina uraian anu singkat seperti tadi mugi-mugi aya manfaatna. Hayu dina nutup ieu pangajian urang sasarengan ngadua jeung simkuring ka Maha Suci. Eusina urang mangmentakeun hampura ka Gusti Allah. Keur urang jeung keur indung bapa urang bisi lantaran bodona anjeunna teu kungsi boga jasa nitah salat ka urang. Dari iman mah iman, Islam mah Islam, tapi lantaran kabodohanna bisi teu kungsi nitah salat, beudeuh teuing di akhirat bisi meunang dakwa anu ageung ieu urang pangmentakeun hampura. Tuturkeun simkuring sing ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu yuhyi wa yumit biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. La haula wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim. Ashhadu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in alima. Allahumma ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.